Tuing mana mah ting ayah kageuleuh naon ka aing teh. Yang kieu teh aing geuleuh kana yagana teh pantesan peuting kamari aing ngimpi. Lain ngimpi ketang ieu mah asa paeh aing teh. Heueuh mati suri lah aing ceuk basa gaulna mah. Dewek teh keur sare. Dewek teh keur sare. Tunuh da. Oleh tamasa dicabut nyawa euy. Alah nyerina. Siga nu diduduh ti dieu teh kaluar tidur, wah gitu dah, seret dewek teh, ningali raga sorangan, lu kasih mending dewek teh gitu. Barang dewek kaluar tina raga, ayak, cahayaan, lu, sing horeng teh eta malaikat, malaikat anu ngajaga, pokona mah ting malaikat naon dewek itu apal eta teh. Alah malaikat, alah boa ieu pencabut nyawa teh malaikat Izrail. Pateh heueuh we, heueuh da sarua pata WhatsAppna jeung kieu di kieuna kitu. Nu da dewek mah sok video callan atuh. Heueuh. Alhamdulillah wawuh abdi mah. Heeh, dewek teh alah. Punten seun salira teh saha kitu ceuk dewek teh. Ari ceuk malaikat Izrail. Hei ceput. Aing pencabut nyawa. Astagfirullahaladzim. Aing langsung ngukup kita, langsung tiarap. Aduh, abdi mah teu acan siap mati. Aku belum siap untuk meninggalkan dunia yang indah ini. Gitu si aing teh. Hei, ceput. Cuma malaikat eta bari ngagerem sorana. Heeh, bari tina ieuna teh keluar sunu dua euy. Sorana juga dor-dor gelap. Hei cepot, aing lain rek nyokot nyawa mane, aing mah teu butuh nyawa mane. Aduh, alhamdulillah sing teh. Selamat, selamat. Aing kitu kumaha? Aing prayogi naon ka abdi kitu? Hei cepot, aing apal maneh teh jelema anu soleh. Alhamdulillah jang soleh. Karejemaan sakali ge. Maneh teh jelema anu sabar. Maneh jelema anu bener matakna kuring datang ka dieu rek ngajak maneh nempo ka sawarga nempo ka akhirat kumaha hayani ka di akhirat. Allah aing teh lain naon aing ka surga mah hayu ngan ka neraka sieun dicuntrungkeun aing mah keur mah beureum beuki we meureun lah aing teh ngagebog ngageter dina teh kieu tah ngageter lah abdi mah teu wani. Hei, cepot mana mau dikumakan kurang. Oh, sumuhun itu. Tapi abdi mah gempur anger. Kayak diberi udut. Oh, oke, okay, atuh hayu. Dewek teh. Eleh, aing udut mah. Langsung dewek teh diceklan. Yo, silah. Ceklan dengan kuring. Anu punten ya. Abdi ngiring muntah. Kudungkun, cina panun. Oh, aing cepuluh mekiun muku. Kadai ulah, yol sare. Mah, siapa itu. Barang raib ya. Panon dibuka anjir di akhirat dulu ya maka kayaan di akhirat ya, sepi genahun air luar nama genahun ngan di dia teh ayah sababaraha panto tak iya teh ayah surga pirdaus ya. Tak iya ayah neraka jahanam tah dewek teh di bawah ka neraka sangkan manusia nu aya di alam dunya teh ku maneh caritakeun kumaha kejemna siksaan ditu teh cenah. Alah aing teh ngagebeg atuh. Heeh. Kumaha mun aing ti soledad kitu jol kebrus amit-amit ya Allah. Langsung we dewek teh selawatan dinya saka ingat. Sabisa-bisa teh aningan. Hayu atuh dituntun dewek teh. Tapi aneh nate malaikat Izrail teu ngalayang, teu ngalayang teu napak ngalayang ieu mah. Ngalayang gitu. Ewek lumpang kita. Barang berai panto dibuka neraka teh. Trok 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 trok. Sadana euy, jol ngaheap kitu tah. Asa seuneu teh asa rek ngarerap aing neuleu. Heuluh aing. Heueuh ngacingkat kitu. Heuluh. Itu dewek teh ningali naungan kieu aya di handap euy aya jelema anu kieu tah
kieu posisina teh. Yeuna ninggangan sirah ta. Ninggangan sirah tarik duak duak duak. Bari lain kuleungeun deui ku palu. Alah, kain jatuh. Langsung we bakat ku panasaran ku dewek ditanya. Punten malaikat abdi bade tumaros. Naon cebot? Hay itu tuh anu keurenang karak teras ngabebukan sirahna ku palu eta teh. Salila hirupna gawena naon di dunya teh. Manehna teh suri. Yeh, bisi maneh teu apal cepot. Eta anu disiksa di teungeulan ku palu teh di alam dunya na tukang saron. Paul teh euy, Allah ceuk aing teh. Paul we kamang Iwan Waluh aing mah. Heeh. Kumaha mun diteungeulanna teh di kebon waluh? Heeh. Heeh. Tuluy areret kablah ka tuhu dewek. Allah. Eta mah euy, aya nu kumaha? Teuing kumaha posisina teh ngan rada dongkok kitu tah. Dongkok. Ngadagor ngadagor dagor sirah kitu tah. Dok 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 dok. Bari jeung di dieu teh bara hungkul panas hungkul kabehanana. Panas aran deui dewek teh nya ku dewek ditanya. Kat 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 ka malaikat teh. Naon pot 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 cing. Hah? Heeh, ari eta naon ngadagur-dagurkeun sirah kana seuneu kana bara api. Di dunyana naon gawena eta teh? Tah cepot bisi maneh teu apal eta teh. Tukang goong kebuk teh aing euy si pelok kumaha cing teh heeh mangkaning rek nambah kuningan heeh alah aing jeruwas atuh red deui belah ti kenca dewek teh nempo jelema anu huntuna panjang ka dieu sret nyacagan di utara cak cak. Oh jadi ngesot eta jelema teh ngesot cek kan ku kuhuntu glosor cek glosor heueuh jiga beko tah kitu pisan dewek teh panasaran katnaon eta teh salila di dunya tukang naon dalang tah eta teh sebut bisi teu apal eta teh tukang gambang euy saya kajem euy. Belah ditu dewek teh ngareret deui. Ayah wewe ieu mah. Yeuna buukna digantung tah. Digantungna teh tina apal maneh beusi tapi panas pisan warna beureum ku api ningan. Dikaitkeun kainya berarti gulantungan kitu tah. Wah, tulung, tulung. Banyak. Heeh, di dieuna mawa. Lain, lain momik. Ieu mawa mutu. Mawa awi, awi nate anu terbuat tina api, gera euy. Alah didagor-dagor eta mah. Lain didagor-dagor deui, dagor lelepkeun kana bibirna, kana sungutna. Heih, tapi katutung, tutung, tutung bijil deui, tutung bijil deui, tutung bijil. Heih, amit-amit. Panasaran deui dewek teh. Kat, ari eta naon awewe teh dosana di alam dunya teh, gawe naon? Bot. Bisi teu apal eta teh sinden cenah euleuh paur cuy sumaha ah aing teh teu kuat nempo siksaan kitu ah kat kat ampun ah lambaikan tangan pada kamera cuy aing teh nah kumaha abdi mah ayeuna hoyong ninggalan ka eta we surga Firdaus oh heuh hayu atuh tutukeun pantau neraka teh bluk cenah ruas ai. Heeh. Tumpang ri dewek teh. Aya we euy, panto ieu mah tina emas. Panto teh. Wah, kuncina tina emas. Heeh, dibuka kuncina teh lain ku kunci biasa cetrek kitu. Tapi kupin jeung sidik jari. Heeh, sidik jari malaikat heula. Ku aing coba sidik jari teh. Eh, teu saruan ni. Heeh. Kupin dibuka ku malaikat tetetetetetet rai dibuka tapi ieu mah euy lain ngerekek sorona teh mata jiga angin we kitu shhh bijil cahaya tuh ti jero kaluar teh
aing atuh eta mah langsung we mawa kacamata hideung kieu pake ku aing teh. Oh, kieu dewek teh. Tah di dinya euy dewek teh alah. Aya hiji lalaki keur ngagoler dina kasur, ari kasurna teh kasur emas. Ranjangna teh ranjang emas. Wah, serah kieu we tah nangkara. Teu make baju. Make cangcut hungkul, cangcut na oge tina emas deul. Alah, tina emas. Bari kieu posisina teh tah. Tah. Batu alina emas, puntuna emas. Heeh. Di sisi-sisina teh aya widadari. Wulis teh euy. Wulis hawanti-wanti. Alah, eta widadari. Widadari anu mencetan, anu ngahuapan. Wah, mencetan geus sebelah urang. Anu ngahuapan anggur, bumbuahan, jeung sajabana. Ku dewek teh ditanya ka eta jelema teh naon? Di alam dunya teh gawena. Ye, pot cenah. Eta jelema teh anu sok nyieun batur seuri, anu sok nyieun batur kahibur, anu sok ngabelaan begadang. Pikeun ngahibur batur nya. Saha eta teh? Eta teh gawena dalang cenah.